bade ke mana, Kang? Iya, bade ngajual jarami teh kanggo sapi. Oh, sabaraha, Kang, sakilona? Sakilona teh 25. Nana. Ulangi sok. Sok, itu sok di langsung siga tadi nangkep gitu. Ulangi ya sekali deh. Sok, salaman. Sangklop langsung nangkep. Kuy. Aduh lampu oi. Ye 23. Ada ya. Mang Chandra sorang heula berarti manggugun di tukang. Iya kan di tukangnya. Dinya asup telila joget arasup berarti itu nya. Tongke tapi eta mah di terakhir pisan. Oh, cawal keneh. Oh, kitu we terusnya aya nu kasurupan bisa darkeun. Kasurupan teh deuh yahoya bari. Oh, kaya nu kasurupan deui kitu nya. Tapi belah gigi, belah dia merenya. Batas belah mana nguriling nanya. Iya. Batas dia, jeung tangkal eta. Mun ngeuleuhan mah prep. Iya. Coba. Ke mana? Tahap kiri. Coba. Nu belah dia. Deui. Tah nu belah dia sakitu. Coba nu kanan.